Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbi shrah li wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Pertama-tama orang panjat larang syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Tarehna dina dinten ieu urang sadayana tiasa berkumpul bersilaturahmi berjamaah nyaeta dina raraga mempererat tali silaturahmi sesama umat Islam. Shalawat cenareng salam mudah-mudahan dilimpahkan kajungjunan urang sadayana nyaeta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu dipika hormat para alimil ulama, para kiai, para tokoh masyarakat, para pengurus ormas sadayana, hadirin hadirat rahimakumullah. Hapunten teu disebutkeun hiji per hijina, namun insyaallah teu ngirangan rasa hormat abdi sareng rasa ta'zim abdi ka para hadirin sadayana. Pertama-tama baik secara pribadi maupun secara cek masyarakat jamaah abdi anggota DPR abdi hoyong dihapunten tina samudaya kasalahan abdi, kalepatan abdi, kataledoran abdi sareng can aya manfaatna abdi. Sakali deui abdi dihapunten sareng dimaklum. Mudah-mudahan kapayuna mah naon anu diamanahkeun ku masyarakat abdi, mudah-mudahan aya manfaatna sareng aya dina kamaslahatan pikeun kepentingan umat sadayana, khususna nyaeta umat muslimin muslimah. Anu saterasna abdi ngaturkeun nuhun ka pengatur acara anu tos tiasa masihan waktos pikeun sim abdi nyaeta ngayakeun sambutan sapatah dua patah kata sareng anu kaduana abdi ngaturkeun nuhun ka pribumi anu tos tiasa masihan tempat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngabalas anu satimpal tina kasayanana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu saterasna abdi selaku anggota DPRD Kabupaten Pandeglang ngahaturkeun rebu-rebu nuhun laksana kabingahan khususna ka para tokoh masyarakat, ka para alimul ulama, ka para kiai, ka para santri sareng kasadayana anu tos tiasa ngulem abdi karena ieu tempat pikeun ngahadiran acara silaturahmi atanapi forum silaturahmi masyarakat Gunung Karang. Cuman abdi sakedik bade nitip secara duniana cek pamarentah teh mah rakyatna ngejo gunungna hejo. Jadi dalam artian meureun gunungna ulah dirusak anu tiasa dimanfaatkeun ku masyarakat lahana manfaatkeun. Tadi antarana selain tina lahan meureun aya wisata religi ulah disebut wisata umum ieu. Amun disebut wisata umum kayak bebas jelema anu kumaha macem datang ka Gunung Karang. Karena di akhir zaman ieu jelema teu sakedik asal duit bae cek abdi mah ieu. Bener bae. Dina ngajaga ieu itu nama boro-boro eta. Jadi abdi ngahimbau ka masyarakat sancana ieu Gunung Karang urup hayu urang jaga ku kabehan baik lahirna maupun batina. Ulah asal dibere duit atau tapi lingkungan teu dijaga. Abdi secara pribadi secara anggota DPRD Kabupaten Pandeglang teu satuju abdi. Teu satuju eta cina nu mungutan atanapi nu hayang duit teu ngarokok. Bila perlu ari daripada cina pengunjung ngarusak Gunung Karang atanapi teu sesuai aturan masyarakat setempat, teu memenuhi aturan ulama setempat, menta bae ka abdi teu boga ka abdi dihutangkeun. Daripada kurunyang ka Gunung Karang mamawa bebene bari jeung can ditikakeun nu dosa mah urang kabehan. Tos urang di akhir zaman ieu ulah pati-pati teuing mikiran teu boga dunya. Insyaallah Allah geus janji ka urang sadayana ulahkeun anu daek usaha nu teu daek usaha ge dimilikan. Nang urang mah kadang-kadang kasieun bae
gitu terus orang mah sabalikna deui kadang-kadang eta nu dibere nikmat puluhan tahun mah urang teu disyukuri giliran dibere susah urang mah kaut ka mana-mana karak dibere susah sapoe jadi wayahna sakali deui tetap kunaon abi nyarios kitu ulahkeun di dunyana abi di akhirat nageh bakal dibeta pertanggungjawaban gawe naon bae diarojak jadi dewan kena kitu mun abi teu ngagengkeun sakali abi geus pamikiran dosa sorangan bage kawalahan dihantam ku dosa nu lainna jadi sakali deui bilih abi rada keras nyarios abi handapunten karena abi mah ku sieun-sieunna ku hok-hokna ka masyarakat alim sapertos kajadian anu di tempat nu sanes upami ningali dina YouTube nu sanes mah ku sabab dibebaskeun teuing para wisata ka wisata alam karena ayeuna mah wisata di kota eta seueur anu tararutuk soalnya jalmi tos teu harareunun karena wisata di kota mah ayeuna mah lupatna kalaleuweung nyata karena kahiji meureun tempatna adem anu kadua meureun ting-ting amun negatifna teh mah teu pati katingali kitu meureunnya nah, jadi urang ngajaga-jaga anu eta jadi urang teh suudon saeutik ge ari niatna bener mah sugan teu dosa gitu karena abi mah alim abi di akhir jabatan mungkin komo meureun selama ngajabat abi teh aya umur begitu ditanya ku malaikat abi lain enak malah dibebaskeun jadi abi alim abi ngarugikeun masyarakat ngarugikeun pribadi abi sorangan anu saterasna urang doakeun para alimil ulama urang para kasepuhan urang para tokoh urang para kiai urang para ustad urang sareng santri urang wayahna sing pageuh-pageuh sing bisa memperkuat nyaeta dina ilmu agamana karena ieu urang ulah melengteun sak Abah Haji Wahab teh amat cenah geus tos ayeuna zaman diarah ulah melengteun abi geus jadi dewana jadi abi ngingetan wayahna urang doakeun ulama urang kiai urang ustad urang ulah sampai kagoda ku urusan dunia karena naon anu gaduh artos eta kadang-kadang ngadongkapana anu tokoh-tokoh agama heula tah Abah Haji cenah aya sakitu mah pan eta nu imana rada goyang mah kacawag wae di sana nah urang doakeun mudah-mudahan para alimul ulama urang para tokoh urang atuh kiai urang ustad urang santri urang ulah sampai kagoda ku dunia anu model kitu insyaallah teu kagoda ku nu kitu ge urang pasti dirizkian ulahkeun manusia tongok ge dirizkian kadang-kadang ngelap dina lan eta urang kitu nya sareng anu saterasna deui abi hapunten tos berjalan 8 bulan jadi wakil rakyat di dapil hiji can tiasa masihan naon-naon ka masyarakat demi Allah abi mah era ieu ka masyarakat abi tos sekian bulan can tiasa masihan manfaat anu signifikan sareng abi nyungkeun Ampura khususna ka masyarakat Kecamatan Kaduhejo masyarakat Majasari sareng anu sanesna abi sering ngajak gotong royong secara swadaya ngahadekeun jalan segala macam eta wayana ulah ngarasa terbebani karena naon amun kurang diantepkeun nungguan anggaran ti pamarentah karena pamarentah nuju kayaan defisit keuangan khususna di infrastruktur jadi urang teu aya salahna rawat anu bisa dirawat pelihara anu bisa dipelihara hadekeun nu bisa dihadekeun insyaallah ari kumabarengan mah pasti cita-cita urang tercapai jatuh seueur contohna baik anu di Kaduhejo baik anu di Kecamatan Majasari ku gotong royong sekian meter 100 meter bahkan sekilo kurang anggeus tadi kami nyuruhkeun doana ya ge nuju aya kegiatan pengecoran secara swadaya nyata di Jalan Saprak Santa sareng Jero Kasang karena abis sok karunya urang mapedaskeun coba anu muriang anu arek lahiran mana anak mobil atau nabi buru-buru karena emergensi hari nu sehat mah orang bisa milihan keneh tapi giliran anu muriang lewat Pak Babin Mas karunya ke masyarakat gitu anu kaduana orang ningali para tokoh orang para kiai orang ngelalar liwat ke jalan anu sok masih keneh ngarana os ka tepi hari jalana orang ajur mah karunya ningalina tapi mudah-mudahan pamarentah orang sadayana geura-geura tiasa ngahadekeun jalan anu rarusak karena abis selaku komisi 3 menggunakan komisi pembangunan tapi nyata nama abdi di anggaran pemerintah macan tiasa ngalaksanakeun atanapi
aspirasi anu diajukan ku masyarakat. Alhamdulillah naon anu diajukan mah ku kami ku para dewan di dapil hiji jumlahna aya 8 dewan ku kami nuju diperjuangkeun. Namun samemeh urang datang ti pamarentah salaresna mah pamarentah ge artos-artos masyarakat keneh gitu, cuman bedana sakedik ari di masyarakat mah dikumpulkeun aku RT, ari ari ka pamarentah mah dikumpulkeun dina bagian keuangan, penanggung jawab ternyata bupati. Ari DPR saresna mah wewenangna eta sanes pelaksana, hanya mengawasi sareng ngontrol gitu. Jadi ukituna abdi sakali deui nyuhunkeun dihapunten ka masyarakat sadayana, abdi cantiasa kukumaha nang hanya karaktiasa ngabdikeun secara tenaga sareng doa. Mudah-mudahan bari jeung kitu ge aya manfaat pikeun sadayana. Mung sakitu bae, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang terakhir bilih aya namina ajuan pikeun nertibkeun pariwisata khususnya pariwisata di Gunung Karang tanpa persetujuan masyarakat sadayana, abdi henteu masihan izin, abdi henteu ngarespon, karena mun aya naon-naon mah sadayana bakal kacandak salahna. Kukituna bilih aya pengajuan di mana bae masyarakat disuruhkeun izin pikir-pikir heula daripada ke orang kaduhung santosna mining orang kaduhung ti heula gitu. Ieu mah demi kemaslahatan sadayana. Hampura billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.